Sapara kanca badan beraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Eulis Abi. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-21. Sadaya aya wartos bade narosan jeung kitu. Narosan Eulis Kang Den Cakra mangga urang traskeun. Reuwas oge Gan Uhdi ku ayana pananya Eulis. Gancang ngareret ka Den Cakra nu direret kalah ka melengu pungkul. Sanggeus cikene direret ku Eulis sajigana mah ngarasa era meureun. Ku panitipna Eulis titipan seukeut naker bari karasa bani asa tembus kana jajantung sumaramah kana baya. Saterusna Gan Uhdi panitipna ditujukeun ka Eulis sejeung ka Gan Abdul bari pok. Mawi, Neng Eulis, kalika Gan. Cing kuring pangna dongkap ka ditu kantenan gaduh ka priyogian poara pentingna ieu teh. Engal atuh geura saurkeun Agan. Sakumaha kapanasaran tipun anak memang leres. Mugi-mugi Agan kersa enga nerangkeun atanapi ngadugikeun pamaksadanana ayeuna keneh. Pokna Gan Abdul luyu jeung kapanasaran Eulis anu. Kantenan ayeuna keneh bade didugikeun nanging barang tos dugi ka dieu bet asa heurin kuleh tah bet bingung kanggo nerangkeunana suhun. Atanapi wakca balakana ieu teh. Benten sareng basa ti waktos ti payun ayeuna mah. Pokona mah ada harareshe bade cumarius teh sumur. Ayeuna marada sopan nyaritana Gan Uhdi. Malah masikepna handap asor. Babasaanna ge para mitra sopan. Ah, teu kena asa-asa. Saya terus terang we Agan mangga carioskeun. Wakcakeun masing balaka. Memang leres bade kitu bade kieu ge langkung saya wakca balaka Agan. Langkung saya enggak dikadalkan, langkung saya, Gan Uhdi. Pokna Pak RT jeung Aki Ahmad geus sarua geus teu sabar. Bari panitipna manco ka Gan Uhdi, sakapeung nareret ka Den Cakra, muka tingalina samar pola. Pokona mah bade beureum bade hideung oge, langkung saya blak-blakan. Teu kana seueur emutan naon-naon, Agan. Ini isi geus sarua nemrakeun kapanasaranana. Bari nyaritana teh bangun anu keuheul pedagan Uhdi hararese. Rek ngedalkeun ngeunaan pamaksudanana. Keur Gan Uhdi lain bae ngarasa atoh, tapi aya anu aya mah bener-bener ngarasa bingung. Bingung rek wakca balaka nerangkeun maksud anu sabenerna.
bangkaning kasaksina kera sikap Elis. Siganu cece besiganu ambek kaden cakra. Usakitu geges bisa kasawang yen Elis tiresepe. Tapi demoannya munte dikenalkan ayuna. Mangkaning sape peting tapan badami. Badami ngenaan maksud jeng pangharapan den cakra. Ngan para mitra, anu ngadatangkeun ka hareneg keur Ganuhdi pedah luar tina panyangka samemeh. Yen didinya aya Gan Abdul, lamana ramana Eulis anu. Hareneg sieun Gan Abdul engkena ngahalangan kana kahayang jeung permaksudan nus dirarancang ngarep sapeuting tadi. Eta sababna tungtungna mah kalaka ngahuleng mani anteng. Ganuhdi teh ngarasa bingung teu manggih tungtung. Susah taya babandinganana es tuning lain bobodohan. Tapi Eulis lain dari keheulinana keheula pedah tatamu ngadon ngahuleng bae. Lain gagancangan ngomong kalahka ngeluk tungku. Lain gancang ngerangkeun ngeunaan maksud. Anu matak gancang Eulis nyarita dinanada ucapan bangunu keheulinana. Ari aga naha kalahka ngahuleng kitu geuning. Ari bade ngalamun mah atuh asana teh teu kedah tebih-tebih ka dieu agan atos we di bumi agan di ditu kituna teh panon Eulis meuni mureleng mencrong teu ngiceut-ngiceut. Sanem abdi mah langkung sae engal geura nyarios panjuragan teh ka dieu teh bade nagih sanes. Upaminya bade nagih engal uningakeun agan. Sabaraha sadaya anu kedah dibayar pupun Inju? Aki Ahmad langsung nanyakin jumlahna sagala. Najan apal yen hutang mah isah almarhumah teh 1 juta. Tapi sahanu nyaho ditambahan kurentena bisa wae ngagedean lantaran diitung-itung geus aya kana 4 bulan. Pokona mah sanajan sabaraha-sabaraha ge teu kedah janten emutan. Kedah janten kaharaneg agan. Aya artos nama ayah tak iya iya ramana Eulis nubaris tanggal walerna. Itu nate bari nunyuku jempol ka Gan Abdul. Ganuhdi ngareret kanu araya terus nitip ka Eulis an. Meski tupok nyarita para warga. Neneng kuhara lepat na upami salira neneng nyarios gitu. Dimaksad agan kumaha. Neneng yang kia porek nagi kuhara lepat na tadi. Sama sekali itu leres tadi. Pokna Ganuhdi bangun nyabar-nyabar mani. Kawas nunahan hiji perasaan ngagolak jeroin dadana. Den cakra manggut sababara kali bari hate manehna ngarasa panuju kana sikap nu jadi baperan. Apaan ti payun agan kadieu teh nalika pun biang masih kena jumeneng. Kalayan harita agan teh apana nagih sametan pun biang. Mu ageungna kirang langkung 1 juta tur janji agan harita. Sakumaha nu diduwikeun ka Pak RT sareng ka pun biang. Ngalangsung nya ayeuna bade nagihanna deui. Bade sumpingna deui ka dieu ku kituna. Asa teu aya lepatna upami abdi nyebatkeun kitu. Nyebatkeun yen agang bade nagih ka abdi. Memang gitu pisan rencana kawit nama Eulis, Eulis. Memangnya dina di waktu sieu teh tadi nama direncanakeun bade lagi apa teh? Keukeun ngapakeun Ganuhdi ka Eulis. Bari lentongna bangunu nya-nya kalayan daria dibarengan ku hate gede kanya. Nanging sabada apa badan ten sareng ieu pun anaknya eta cakra. Eta rencana nu kawitna kitu jadi mulai ke nenek. Dibatalkeun. Leres. Naon margina? Ai margina mah aya pamaksadan anu mandiri. Aya pamaksadan anu sanes nu kaentang langkung sae. Nu kasawang langkung matak bingah kangge kasadayana. Termasuk kalabat kamu nenek. Samangkin dieur kangge abdi mah agan. Makin tengartos kana maksad agan anu saleresna. Memang paris kadinya berasna praosan nenek.
Margi apa teu kantos masihan iber ti angana. Teu kantos masihan uninga sia teu acana. Ngeunaan pamaksanaan apa anu salaresna nini? Mana dirasaulkeun maksad salaresna agan teh kumaha? Leres agan teu kedah dibulat beulit tadi tu ka dieu sabertos benang kusut. Kamatak-matak lieur kangenampina sumuhun. Utamina mah keur si Nyai, nu mawi ayeuna mah geurawak cabalakakeun. Geura blak-blakan terus terang. Pokona mah geura saurkeun naon tea saleresna pamaksanaan agan. Pangna sumping ka dieu dina waktos ayeuna. Engga geura uningakeun upami sane sembade nagih mana bade naon atuh agan teh. Gan Abdul jeung Aki Ahmad bangun anu tambah keuheul jeung ambek. Ku ayana tatamu kacan keneh daek terus terang. Mangkaning apanan, nagih teh lain cenada aya maksud sejen. Nah, buah matak jahit kana mana, kitu upami ku apa disanggemkeun nenek. Gan dibangun asa-asa manehna kalah katumanya heula ka eulisan. Dan disingkena eulis anika sigeung hatena. Suarao sareng tiraosna mah eta mah kumaha engke wae agan. Margi ayeuna mah apanan agana ge teu acan nyebatkeun naon-naonna ka abdi. Pokna eulis nyarita bari neruskeun deui hanca omonganna. Ku kituna bade kumaha kumaha oge nyamening langsung we disaurkeun. Nuhun upami kitu mah. Kapana gireg-greg nenek. Sugema pikeun apa teh. Atuh kange ieu ramana eulis. Oge ka Aki sareng ka Pak RT kali ka sadaya nanu samirawuh. Nyuhunkeun disaksian ngeunaan pamaksadan cimpuing saleresna dina mangsa ayeuna. Tumorojong ka ieu patempatan aya maksad anu maniri. Kumaha pamaksadan teh agan geura carioskeun jeung Aki teh. Ulah teuing seueur pembuka, ulah pembuka seueur teuing mah janten rieut. Langsung we kana pokok pangkalna, ceuk basa barudak modern cenah mah geu to the point cenah. Oh, kumaha muhun maksad salira teh. Sing kuring mah ngarojong kana cariosan Aki nembe. Teu kana seueur bulat beulitna, teu kana seueur kange pembukaanana. Nu priyogi mah langsung kana poko pangkana. Saperos nu nembe disaurkeun ku Aki. To the point cenah ceuk barudak ayeuna mah. Nini ge ngiring nyakseni agan. Hatur nuhun. Hatur nuhun kieu maksad nu saleresna. Ret heula para mitra sadaya gan Uhdi harita teh. Ngareret kanu jadi anakna anu katelah dencakra para wargi sadaya. Atuh nu direret anu katelah dencakra teh unggeuk gan Uhdi neruskeun deui nyaritana mun ngaso heula para wargi ngaso. Thank you.
agan di telas cumarius. Mangga atuh. Mangga dangukeun nenehnya. Perkawis sametan mah isa nyaeta tuang ibu. Sakumaha nu tipayun disangemkeun teh ageungna sayuta? Tah sabada diemutan langkung paos. Hal eta teh teu gedah janten emutaneun. Teu gedah janten bambalu pokona mah. Pokona mah teu gedah diemutan we soal eta mah. Kumaha janten teu gedah dibayar agan? Nuhun, nanging. Nanging kumaha? Makin tambah panasaran Eulis. Nyarita nabari terus netep sekret naker kagan Uhdi. Dibarengan ku hate jeung gegebegan sagala. Ngarasa panasaran naon sababna pangnagan Uhdi nyarita kitu. Lantaran terkenal gan Uhdi teh para mitra termasuk lentah darat. Kabatur masaha we. Lamun anu teu nurut atawa teu daek mayar dijabel harta kakayaanan. Tapi naha atuh ngomong cenah ka Eulis mah majarkeun duit anu sajuta gedena teu kudu jadi pikiran malah mah teu kudu dibayar. Nu sejen oge ngarasa panasaran, ngarasa heran deui. Lantaran gan Uhdi make rek ngabebaskeun hutang sagala. Leuwih panasaran deui para mitra siga-siga aya gagantina, siga aya sarat-saratna. Siga-siga aya atuh hal-hal di satukangeun eta. Nu mata kabehanana ge sarua mancokeun paneuteupna ka gan Uhdi. Marengan kapanasaran nu taya babandinganna. Engal geura saurkeun agan naon saratna agan? Oh, Eulis. Saleresna mah ieu rencana teh tianggalna kene ge parantos dirarancang. Tianggalna kene ge parantos digambar. Malah parantos diemutan langkung paos. Tah ieu rencana teh parantos tianggalna muda. Utamina mah nyaeta diemutan teh kupunana. Nanging name wangi tadi dipaheutkeunan. Upami dipiniskeun teh mah dipiniskeun tadi wangi sumur. Yen saleresna kalayan nya-nya, kalayan daria disarengan ku acining ati anu wening, mana anu bengras, celik putih celak heram. Atuh cenah caang bulan 14 lebar jalan sasapuan. Wereh pun anak buktos naden cakra. Aya maksad miharep ka nenek. Cinek nama den cakra teh. Leres-leres mika cinda ka nenek. Kukituna mugi nenek kersa nampina. Kitu nu bade dicari waskeun ku apa ayeuna teh. Es tuning tadi ge apa cumarios ieu teh celik putih celak herang kaluar tina ati sanubari. Pikeun kabagjaan pun anak sareng nenek. Dina ngoning engke kapayun baris ngamah rumah tangga. Bekebeg Eulis ani ngarasa reuwas lain lumayan. Leuwas para mitra malah masalila-lila molotot kagan Uhdi. Sakapeung molotot ka Den Cakra. Ari Den Cakra kalah ngeluk tungkul. Bangun eraeun ngan dipolototan ku Eulis Ani teh. Jeung disorot panon Eulis Ani sakitu seramna para mitra sadaya. Manehna teu kuat ngalayananana. Teu bisa. Eulis kekerot dina ngoning nyaritana. Harga diri Eulis dikamanakeun pamikir carana mah. Pangboro dina nyana dibebaskeun hutang, dalah dina henteuna ge. Hal ieu sarua jeung penghinaan nu pohara keur kuring mah gan Uhdi. Cenakna mah kuring mah moal narima moal. Teu narima barina ge. Oh. Langsung para mitra sadaya, Den Cakra leuleu sarita teh.
Nepi kalele sabuku-buku teh lain bobodoan dan cakra harita para wargi sadaya. Leles lung setaya tangan pengawasa cik paripaos teh amah lira kapu kaibunan, lir kapas kahujanan. Ku ayana caritan eulis ani anu pok sang pisan para mitra sadaya. Estuning teu didingding kelir di sinang siloka. Dina nyebutna teh langsung nyebutkeun teu bisa. Lamun nampik teh mah nampik sapajodogan atuh. Ditampik sapajodogan sing sakur pananyana atanapi nanyaanana gan dipikeun anakna Den Cakra ka eulis anu. Oh. Nah, moal kaduhung, neneng. Giri neneng nyarios kitu. Gan Uhdi nyoba-nyoba mengaruhan ka eulisan. Sangkan maksud manehna ditarima ku eulisan. Teu bisa, moal. Amake kaduhung sagala. Eulis meni jejebris dina nyaritana. Ngana teh sirikna cumiduh we para mitra. Mohon. Ngan sirikna teh cumiduh we ku ayana keuheul pohara keuheul. Ambek pohara ambekna ka pihak Den Cakra nu miharep manehna ku pangolo pangoloan Ban Uhdi nu terus terang ngateur. Ngaso heula para mitra anu mulia, ngaso heula ngaso. Sian eta kaayaan jeung ngabandungan kana sikepna eulis ani. Oge ngabandungan kana pakarepanana Gan Uhdi jeung Den Cakra. Ngadatangkeun ka hariwang oge keur Aki Ahmad katut Pa RT. Nya kitu deui Gan Abdul teu miharep upama nu jadi anak kudu ngadalkeun kekecapan, nu matak tu genah ka batur. Numatak ngan pokwe Aki Ahmad nyarita dituturkeun kunu sejena. Neneng, mugi neneng kersa ngemutan kana naon nu didugikeun ku Gan Uhdi bieu. Mugi neneng, teu kedah getah sarupa teh dina ngawalerna pamaksadan Gan Uhdi teh neneng. Jadi pokona mah urang teh kedah leles-leles pokona mah. Ulah dugi ka nimulkeun masalah. Kedah leuleus jejer liat tali lanung kandungan lahir Aisan, Pak RT oge. Ulah kajurung teuing ku hawa nafsu anaking. Sing tenang rek kitu kieu ge anaking. Jadi tadi ku Pak RT ge disebatkeun ulah getah sarupa teuing. Hai urang mah kudu asak-asak jejeuhan. Kudu asak-asak jejeuhan. Dipikir dibulak-balik, dibeueung, diutahkeun. Cekorot oge kade barudak. Masing asak-asak nyangejo bising tutung tambah gana.
Masing asak-asaknya nempo, bising tutunga, bising kaduhung jagana. Tak gitu maksud apa oge. Nu penting mah ulah getah sarupakeun dina ngahareupan hal ieu. Apa? Aki sang Pak RT mungkin janten maklum. Wirehna abdi mah sama sakali teu panuju kana pamaksa dananagan Uhdi. Sawios bade mayar we ngeunaan sametan mah. Namun alim ari kerah ditikah ku den cakrama alim. Narah abdi teh narah. Tas nyarita kitu bari ceurik ngan berebet we Eulis ngabrebet asup ka jero kamar. Kemat kangon blug mebeutkeun maneh luhureun kasur. Ngaguk-guk cerikannya nyerian. Pang-pang nama ngarasa ku genah teh. Peda hutang manehna bet make kudu ditukerkeun ku dirina sagala. Sangka naik di kawin kuden cakra. Keur ngaguk-guk cerik bari nyuuh jebul aya nu datang. Si Horeng Bu RT jeung Nini Isih ngahaja disina nyamperkeun ka Eulisan. Ku Aki Ahmad da bisi kumaha onang. Nu matak gek dua nana Daryuk di sisi dipan gigirin Eulis Ani. Bari terus ngupah ngapeh ngabeberah kanukir cerik ngaguk-guk mengumbar katugena. Anaking ulah dipake tugena jeng sedih teuing nyai. Yang laharkeun angguran magelis sing teteg mana anaking. Kurang ajar tersangka kejem naker. Taniaya gan Uhdi muanya utang digantian ku diri abdi. Meni nyeri hati tentu genah kehel abdi ma. Nini Bu RT menikah bina-bina teing. Nyatang tos weh kitu nama gelis nanging kirang sae upami neneng teka ditudui. Teu mayunan deui tatamu kirang sae geulis. Leres neneng hayu urang kapayunkeun bade kukumaha oge. Urang payunan sasarengan neneng. Keun urang mah tampi we hal ieu ku kasabaran. Mayunan tatamu ulah kitu Nya hayu urang kapayun deui neneng. Nini Isih jeung Bu RT satekah polah ngajak ka Eulis. Sangkan daekeun deui ka hareup keur nyang hareupan sema. Nyatanagan Uhdi jeung Den Cakra. Alim. Alim, mangga we kepayunan mah Nini sareng Ibu. Sabios abdi mah kantunkeun we di dieu. Narah abdi mah nepangan age Alim. Alim penak sareng Uhdi katut Den Cakra. Meninggal hina pisan abong kajalmi tanya kaboga abong kajalmi sangsara. Eulis kalah kabeki tarik-carik ngabudalkeun katugenah nepi ka kasur jeung banta cipru kucipan. Nya hidep Alim deui kapayun anaking. Leres Nini mangga we ka ditu abdi mah kantunkeun di dieu. Nya teu naon-naon ari kitu kahayang nyai makeun di baturan ku Nini. Pokna Nini Isih bari terus ngareret ka Bu RT kalayan pokna. Atuh Ibu RT. Nyai we ka ditu nu kapayun mah nya. Keun we Nini mah di dieu rek baturan si Eulis. Mangga Nini. Terus Ibu RT ngusapan kana buukna Eulis kalayan pokna lemah lembut. Nyai wayahna dikantun heula ku ibunya. Tenangkeun we manah bageur. Ulah loba teuing ka pusing keun di dieu mah numaturan hidep aya panini nya. Eulis anger sumegruk ceurik manehna unggeut nyanyakeun kana sakur caritaan Bu RT. Pang atuh Nini di dieu nya abdi bade ka playun heula. Mangga nyai mangga. Geus kitu mah Bu RT kebat ka hareup. Nyamperkeun ka Gan Abdul sapara kanca nu aya di tepas keur nyang hareupan sema. Para mitra anu mulia ngaso heula ngaso.
manco ka Bu RT anu kakara keluar ti kamar. Harita teh marah langsung ditanya ku Aki Ahmad. Mana si Nyai nanyai RT? Manawi alimen Aki sawios we cenah ditungguan ku nini di labet. Ye, ku tanya alimen. Sungguh